Duh, seger yang aslinya isuk-isuk. Diuk puasa hareupeun masjid. Bener. Yo, nih. Pos kamling ayeuna kudu ditingkatkeun deui. Emang kunaon? Power. Power loba anu ieu, loba anu kajadian. Kajadian paling? Kajadian ieu hujan. Maling atuh. Kumaha? Euy, bener euy. Kamari ge aya nu kalingitan, korban loba. Wah, 1 luka berat, 5 luka ringan, 1 emas, 4 perak, 5 perunggu. Olimpiade lain ari basa kurang mah da kamari biasana lamun aya nu naon teh batur nu jaga biasa nu maling teh dua. Pas kumaneh? Oh, nambahan. Eta mah keneh-keneh kehed. Aya bejajan? Naon? Si Abah gering euy. Si Abah gering. Abah gering euy. Alah, urang longok yuk. Longok atuh ka ditu. Alusna mawa naon nya? Mawa buah. Buah ngora. Buah dada. Kolot itu rayun. Ayo, jangan ah. Ada si Abah ya. Si Abah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ai abah kunaon? Teu ngarareunah. Geus diobat acan. Lah, acan. Geus dahar acan. Acan. Gering naon abah teh? Linu awak teh paranas tiris. Atuh. Hayang ke rumah sakit. Mung. Hayang sangu. Mung. Hayang dahar obat. Mung. Hayang kawin. Hayang. Sekolah ulah sok mikiran kawin abah. Ada sekolah dia tuh. Hayang we euy. Geus atuh sing goro-giro sehatnya bah nya. Amin. Doakeun jang. Justru eta teh bah euy kudu hati-hati mata kali teh waspada. Naon euy? Abah teh sebatang kara heueuh. Heeh, bah. Aya teh usup maling matak oge. Oh, bener bah. Usup maling. Heeh. Heeh. Kade bahaya jebak sorangan. Heeh. Nah, ya pokoknya mah abah teh istirahat heeh. Meh cager deui. Abah aya penting kadeng teu. Aya sora tarik bro. Di mana itu? Di dieu hareup. Heeh, eta teh sarung ragrag. Hah? Manya sarung ragrag nepi ka tarik kitu disadana. Heeh. Apan jerona aya abahan. Atuh itu mah ABM asun. Naon ABM? Abah Burhan maling.